pagi sadaya nusami-sami ngabandungan ieu dongeng. Mangga para mitra urang teraskeun hanca dongeng kamari nu judulna nyaeta Eulis Ani. Ieu dongeng teh para wargi karangan Koswara ayeuna nincak bagian ka-18. Dongeng para wargi karangan Koswara ayeuna teh nincak bagian ka-18. Mangga urang lajengkeun. Udin, Madi jeung Umar katut biocoh oge biacah. Pating arungut ngabandungan sakur caritaan Aki Ahmad. Kaharti memang sagala rupana bari jeung sanyana mah ngadatangkeun kaheran jeung kapanasaran mutaya babandinganna. Ngan sigana ngeunaan kajadian peuting tadi nu sabenerna. Hal eta susah keur diteguhna jeung Aki Ahmad geta cantang tudaekeun nerangkeun, malah Aki Ahmad saterusna nyarita kieu. Sakali deui kuring nganuhunkeun kana kabela Jang Udin sapara kanca. Keur satuluyna keun urang ubaran, urang tarekahan sugan tiasa cager deui. Ida mah tuh mangawe nyangakeun kaayaan Ilgan Abdul teh Aki. Mugi tiasa engal damang mung hapunten we nu kasuhun. Abdi teu tiasa ngiring nyaksian kangge saterasna. Margi bade neraskeun dalampahanana. Yeuh mun dalampahan maksud teh itu tanggungan, tanggungan suluh apan masih keneh di ditu. Okna Udin pamitan. Yen manehna rek nuluykeun dagang suluhna. Bari tangtuna mulang heula ka tempat panundaan tanggungan suluh teu jauh ti tempat kapanggihna Gan Abdul. Nya kitu deui Bi Acah, Ocoh, Abi Ocoh, Madi katut Umar saterusna mah kabehanana ge pamitan rek nuluykeun lalampahanana mangka ning kaayaan apan beuki beurang bae. Najan sanyana mah Aki Ahmad, Pak RT, Bu RT katut anu sejena masih keneh miharep. Upama Udin sapara kanca ulawa kamulang ningalkeun eta tempat. Hayang kasaksian tarekah manehna keur ngubaran Gan Abdul. Teu burung idinan oge malah pok deui nganuhunkeun kana kabelaanana. Malah Pak RT mah miharep kadatangan Ki Udin teh. Engke mun geus balik ti kota, mun geus mulang dagang suluhna. Nya Ki Udin hal eta teh teu burung nyanggupan. Ituna teh mun manehna engke masih kene aya kapanasaran. Pang-pang nama panasaran hayang nyaho. Kana dongengna engke tigan Abdul. Pangna manehna ngagoler dina kamalir. Sisi jalan jauh aya sakiduleun lembur sudiplak. Teu jauh tina rumpun awung. Geus pamitan sakali deui mabral we Udin sapara kanca ningalkeun imah Eulis Ani. Ningalkeun Aki Ahmad, Pak RT, Ibu RT, jeung Nini Isih, katut Ukra. Lamun usejen mah kebat kawetankeun, Ari Udin mah balik deui ka kulonkeun, terus mengkol ka kidul, rek nyampeur heula tanggungan suluhna. Saditinggalkeunana ku Udin, Umar, katut Madi, kasup Bi Ocoh jeung Bi Acah, Aki Ahmad jeung Pak RT Atmas sapara kanca, saterusna ngagugulung Gan Abdul nu kaayaanana es tuning matak salempangna. Malah manini Isih mah harita pok miheulaan nyarita ditujukeun ka Aki Ahmad. Para
pramitra sadaya saditinggalkeun ku Udin, Umar, Katuk Madi, Kasup Diocoh jeung Diacah. Kitu maksudna. Kitu nya. Eta. Aki Ahmad jeung Pak RT Atna sapara kanjar terus ngagugulungan Abdul. Komik kalimat tadi wenten para mitra nu ini teh Udin unggulnya. Tuh dina lepat maca ge robih para wargi kalimat. Pihartosanana lebih lo robih we. Dina lepat koma peuna robih we para mitra tuh kitu. Aduh sakieu we ngan sakieu padahal mah sami anu di naon carioskeuna mah namung dina lepat macana lepat koma peuna para mitra sadaya janten robih. Robih pihartosanana. Tadi digambarkeun para wargi upami nu tadi kadua kalian mah berarti sadayana atuh arangkat ainu nengawitan mah nuku Mang Jaya disebatkeun nyaeta Mung Udin hungkul. Pihartosanana kitu nya para mitra mangga urang teraskeun. Samalah nini isi harita pok miheula anyarita ditujukeun ka Aki Ahmad. Nah, ku aya-aya wae pangrobeda teh nya yeuh manehna. Kunya kumaha kitu? Aki Ahmad ngareret kanu jadi pamajikan bari semunu heran. Oh, tacan ge nya eulih cager da manehna ge kakaraja ge datang pan dieu teh. Tacan kaburung ubaran ka eulis ari pek ayeuna katamahan ku musibah nu tumiba ka Gan Abdul. Oh, nya eda dunini. Palebah dieu meureun diperlukeun ka sobaran jeung kajemaran hate urang teh. Tapi najan kitu teu perlu dipake leutik hate komo mun putus asa mah. Hal eta teu dipiharep nini. Pokna Aki Ahmad si janu mepende ka nini isi. Harita Pak RT nyarita deui. Leres pisan nini. Ulah teuing janten emutan perkawis ieu kaayaan. Nu utamina mah urang sasarengan we ngihtiaranana. Boh ngadamangkeun eulis ani, boh ngalandongan ramana. Pak RT Atma nguatan kana caritaan Aki Ahmad ditujukeun ka Nini Isih. Atuh Nini Isih manggut sababara kali tanda anu ngarti jeung ngarasa sugema deui. Ku ayana kajembaran jeung kawijaksanaan ti Pak RT jeung Aki Ahmad. Harita Bu RT nyarita deui. Nu utami nama ayeuna urang ulah ngalamikeun deui kadah saenga-engalna panginten narekahan ieu Nyi Eulis. Sareng ramana aki supados teu hawatos teuing we. Komo perkaris eulis mah apana numutkeun katerangan ti nini ti bengi keneh kaayana teh kieu. Sanajan kumaha abdi teh salempang melang sieun nya Nyi Eulis kateterasan dina kaayaan kieu. Kukituna dipiharep naker supados tiasa engal dilandongan. Sanaos kumaha oge carana? Bangun teu sabar Bu RT miharep sangkan Aki Ahmad gagancangan ngubaran anu keur teu eling. At utamana mah ka pihak eulis ani nu ti peuting keneh ge teu eling-eling. Memang saya oge eta teh. Pamunut Ibu RT ku aki ge memang gahartos. Itu memang saya nama ibuna dinggeng ke mah atuh bising kumaonam. Sareng bilih ngeganggu kana kasehatan eulis deui. Oh, napa RT gak nyakeun jeung ngarasa panuju naker kana carita anu jadi pamajikan. Bari saterusna Pak RT neuteup seukeut naker ka Aki Ahmad kalayan pokna. Aki mangga ayeuna mah geura kawitan ka ngalandongan. Na bade Nyi Eulis heula acan pigan Abdul heula eta mah teu langkung aki. Cing kira-kira na saheula nini? Aki Ahmad kalah tumanya ka Nini Isih atuh gancang Nini Isih ngawalon. Ari ceuk nini mah mending eulis heula atuh akina. Lantaran hawatos ti peuting keneh jabati eta muga-muga we Gan Abdul mah teu sabar abot. Oh jadi kitu maksud nini na teh. Nya jabati kitu susuganan atuh Gan Abdul bisa ditarekahan ku nini di dieu. Jadi aki mah ka jero we ka kamar euliskeun di dieu mah ku nini. Temana Nini Isih para mitra bari jeung langsung ngatur tugas atawa ngabagi-bagi tugas antara manehna jeung nu jadi salakina nu dipamrih supaya babarengan jalan bari dipiharep hasilna bisa nyugemakeun luyu jeung nu diangen-angen.
Boh Aki Ahmad nyakitu de Pak RT jeung Ibu RT ka asup oge ukra manggut sarerea oge. Tanah nunya tujuan kana naon nu ditepikeun ku Nini Isi. Alus Nini Aki mah nya tujuan. Heug ayeuna Aki rek ka jero. Aya saha di jero kamar teh nu nungguan nyeulis teh Ninina. Ih, dasar limpeuran abong geus Aki-Aki. Nini Isi kalah ngaheuheuh seuri. Bangun anu sugemaeunak. Apa ni jero teh aya Nyi Iwi jeung Nyi Uneh yeuh? Piraku aki poho deui onaman mah. Aiho. Heug atuh ayeuna aki rek ka jero. Aki Ahmad harita keneh nangtung. Cawios disarengan ku abdi aki, Bu RT nangtung. Bari sadia marengan Aki Ahmad ka kamar keur narekahan eulisan. Ari Aki Ahmad ngalieu ka tukang. Harita teh bari nyarita. Hayu aduh. Mangga atunya sok dikantun heula yeuh apana? Oh sok. Balon Pak RT ka Ibu RT ngidinan keur marengan Aki Ahmad bari narekahan eulis ani nu tacan sadar keneh ti peuting mula. Nu duaan harita I keneh geus taya didinya. Ningalkeun Nini Isih Pak RT Atma jeung Ukra anu keur nyang hareupan kan abdi. Tengalilakeun waktu harita kene terus we Nini Isih kalayan disaksian ku Ukra jeung Pak RT babarengan na narekahan gan Abdul. Elmu panemu jampe pamake nu dipibanda ku Nini Isih harita diketrukeun kabeh. Bari hatena munajat ka Gusti Nu Maha Suci sangkan tinekanan sagala rupa nu dicita-cita sangkan laksana sapaneja. Bila oge Nini Isih harita ngajian ka Aki gan Abdul. Bari teu karasa ngucur kesang sagala masihan kana awakna nepi ka baju jeung kabaya Nini Isih jibrung ku kesang. Nya kalah ku dikeureuyeuh mah tarekah Nini Isih teh aya oge hasilna. Lantaran sanggeus meakeun waktu kurang leuwih saparapat jam gan Abdul ngulisi bari berai beunta. Di mana ieu teh? Aduh. Aya di mana ieu teh? Socana ngareret ka sabudeureun eta ieu. Agan teh aya di bumi, agan. Leres agan tos aya di bumi agan teh. Ngarasa bungah oge keur Nini Isih katut Pak RT ku ayana gan Abdul geus elu. Kutan gan Abdul gigisik sababara kali. Jadi ieu teh di bumi eulis? Gigisik deui kawas nu hayang sidik. Sumuhun agan pan ieu teh Nini Isih teh a. Ya masih maaf di Pak RT kan, mugi sing emut atuh. Aduh nah, da tadi mah di jero kamar nu hurung herang, endah sarareungit, di luhur kasur pohara empukna, bari seprena ge saten herang, jeung dibarengan kunu geulis, ngaso heula para wargi, ngaso heula ngaso.
sami-sami ngadangukeun dongeng. Harita Gan Abdul manehna emut keneh kana kajadian tadi. Cumaan taya babandinganana. Numatak tetep ngarasa tacan yakin yen ayeuna anjeuna tos aya di bumi eus ani. Nu baheula nama apannya bumi anjeuna keneh. Malah nu mindamal lagi anjeuna nalika ngahiji keneh sareng Maisah nyaeta indungna eulis ani. Nyaksian kana kaayaan Abdul saperti kitu siga nu linglung, siga nu selang-seling. Nepi ka istighbar sababara kali nini isih Pak RT katut ukra. Malah saterusna mah nini isih pok nyarita. Agan mugi agan kersa istighbar sing emut. Ayeuna mah aya di bumi sanes di tempat anu tadi karaos ku agan. Mangga gera istighbar agan. Leres agan mugi agan nabaya we babacaan gera lah. Ngarah juragan emut kana kaayaan usa leresna. Mangga gera istighbar agan. Pokna Pak RT bari keueung sagala para mitra ngadangu ka kera teu milu ngomong nu aya mah olohok bengong olohok mata simeuteun colohok ngembang kadu ku ayana nu tumiba jeung kaalamanna ku Gan Abdul bet mat kaayaan anu sabenerna nu matak terus manehanana babacaan istighbar sababara kali diteruskeun ku maca ayat kursi. Tos kitu red kanu araya tetela ayeuna mah sidik. Geuning nyawe aya di imah nu jadi anak. Tetela nu araya di dinya nini isih Pak RT katut ukra. Oh, hapunten abdi nini. Hapunten abdi Pak RT jang ukra hampura. Disangka. Atuh nepi kalat we poho kana sagala-galana. Ayeuna mah sadar abdi teh. Sadar ayeuna mah sadar kana kaayaan si horeng geuning kieu geuning kaayaanana geuning ayeuna teh di jadi anak kuring teh Alhamdulillah hirobil alamin wireh ieu agan ayeuna mah parantos emut deui aduh hapun hapunten Pak RT hapunten ukra parantos damang cinak nama ayeuna mah ngarasa sugem mah agan dihapunten samarugi samudaya sagalupi kalepatan malisa wangsulna nini ge nuhunkeun dihapunten sabingah nu taya papadana wireh tareka nah dijabah kumantenna si mabdi ge bingah agan nanging disagedengeun ti eta teh ngaraos panasaran deui hoyong terang we kana kajantenan saleresna nu tumiba ka agan teh Pak RT langsung nanya kajadian nu saenyana nu geus kaalaman ku Gan Abdul laras agan kantenan we atuh nini ge ngaraos panasaran kana kaayaan agan nu saleresna. Apanan wengi teh agan teh ngantunkeun ieu bumi kaluar ti kamar. Kangge ngayakinkeun sora di luar, sora jalma anu leuleumpangan. Nanging agan teras teu aya, na teras ka mana tu saleresna? Sareng naha ngalaman kajantenan naon saleresna agan teh? Ras inget kana kajadian peuting, pantesna keur upama nini isih ngarasa panasaran teama. Panasaran kana kajadian-kajadian nu geus tumiba ka Gan Abdul. Keheula nini Pak RT satu acana jisim abdi ngadongengkeun kajadian nu kaalaman
aya dua perkara nu ngalantarankeun sim kuring panasaran. Perkawis naon atuh Agan? Sungun perkawis naon Agan? Kahijina perkara kaayaan waya patula patalina jeung sim kuring naha di mana kapangina sim kuring? Nini oge Pak RT. Arina kadua mah naon janten kapanasaran Agan teh? Anak, kumaha ayeuna nasibna pun anak, na geus cager deui atawa acan. Gan Abdul emut kana kajanten putra margi apanan wengi teh masih keneh kapiyuhan. Masih tacan emut naon-naon katambahan deui ayeuna. Memang tacan katingali aya didinya, sakitu direret oge apanan teu katingal aya didinya eulis anite. Pak RT jeung Nini Isih para mitra silih reret sakeudeung geus kitu mah Nini Isih ngagalindeng kedalisan ditujukeun ka Gan Abdul Daryanata. Urang waler hiji-hiji we nya ku Nini teh Agan. Mangga Nini supados kapanasar. Tosna kunini gekit. Tuh. Kahiji perkawis Agan kieu geura lalakona mah. Derek-dek Nini Isih nyaritakeun perkara kapanggihna Gan Abdul. Nu kapanggih ku Ki Udin. Urang Gunung Datar anu keur ngaringku ka dina Kamalir. Kiduleun lembur sudi plak jajalaneun ka Babakan Jati. Nu saterusna ditarekahan pada mencetan pada ngajian. Atuh para mitra. Anu Ki Udin jeung Nuliana kaasup ku Umar jeung Madi tapi taya hasilna nu saterusna dijajapkeun ka dinya nu dipamrih ngarah diubaran ku Aki Ahmad. Para mitra anu mulia ngaso heula ngaso ngaso. Sami ngabandungan ye dongeng. Atuh para wargi sadaya harita. Memang atuh Nini Isih panjang lebar ngadadarkeun sing sakur atuh kajadian nu tumiba ka Gan Abdul. Satuluyna Nini Isih nyarita deui. Eta nu kahiji nu janten kapanasaran Agan kalayan tos rengse ku Nini didadarkeun dibejakeun sagemblengna luyu sareng kajantenna nu saleresna. Dupi anu kadua perkawis, perkawis kayan eulis ani kieu geura Agan. Barabat Nini Isih ngabejakeun kana kaayaan Nini eulis ani. Ayeuna yen ti peuting keneh rupa-rupa tarekah dikaluarkeun. Dipilampah ku Nini Isih ngan tetep we taya hasilna naon-naon yen eulis an
ngaduakeun ka asup Nyi Une. Jeung Nyi Iwi terus ngagugulung ka nuju udur ngan tacap. Nu harita dijajapkeun ku Udin sapara kanca dina kaayaan teu inget di bumi alam. Nya saterusna apanini isih narekahan Gan Abdul pada ngadongengkeun sakur anu kaalamana ku Elis Ani jeung ku Gan Abdul. Teu burung nepi ka tungkul ngeluk Gan Abdul bari jeung murubut ku Cipanon sagala rupa. Barang ras kana nasib nu kaalamanana. Disangka yen dirina bet kapangih kunu ngaliwat aya dina kamalir. Jauh ti lembur dina kaayaan teu sadar. Ku teudah teu sangka yen dirina baris paribasana wiwirang di kolong catang. Ras di kaayaan eulis harita tetela ngundang kapanasaran nu nya-nya. Ku teu sangka parna naker eulis paramitra dina kaheran jeung kapanasaran nu taya papadana. Satuluyna Gan Abdul mancokeun paneuteutna ka Nini Isi, ret ka Pak RT kalayan pok. Nini, kali Pak RT, nuhun kana katerangan. Tiasa ditepungkeun antawisin kuring sareng jalmi nu jenengan Udin kali sapara kancana. Agan lah, yurang tepangan we tuang putra atu urang kalabat ka kamar. Mamanawian we atu eulis parantos damang sumuhun. Cekap. Pardi ngaso heula ngaso.